Eh, kriya. Eh, 100 nus lumayan sih. Wah. Yuk baju yuk pet. Wong arek ieu. Nyetakannya iya tuh. Naik kabur. Jadi ya. Iya baju urut saya. Ngaku urut saya baju. Hah? Iya asli nus sorangan apa pemerek? Ada yang apa? Kunaon apa-apaan kuring? Ya, ce, tuh udah pulang ngerasa sangsara sih. Aing memanggil calon aja rokes keluar SMA. Suka beli. Kurang mah pakai kaos kaki, tara meli, aing urut lanjek aing, terus bolong. Eh, cici. Tenang. Terus lagi cabakan, aing ajutan. Beres. Wah, pecina Palestina, eh. Indonesia, tuh. Nah, Bladina, Indonesia lain. Nes, ah, Aran Saha. Ahmad. Aduh. Kayak pantun lah, kayak Ahmad. Ada. Elmo tadi. Singkirkan juri, singkahkan setan. Oh, so. Ah, ya. Taukin. Setan do aya di neraka gerak ingkar. Pasti raja aheng, raja hajar Rasulullah. Jibril do ngalebur do ngilangkeun Nabi Adam panyakit sakabeh leungit. Apegah ku malaikat, ku dulur kaula kabeh. Beda agungnya para lain mohon deh ah geus lain eta. Geus melah. Ah, makanya ujungnya teh ke Nabi Muhammad teh ke Ahmad, Ahmad teh ujungnya ke Ahad. Nges bisa nyingkirkan jurik, nyengkahkan setan. Nu aya dina dirina manunggal jeung Gustina Ahad, ayah teh tunggal manunggal. Itu teh Ahmad sagedeung jadi Ahad. Benar teh? Oh, alus eh, alus serieu we. Budak saha? Bapak saha? Terus ngantunkan. Sareng saha di pesantren. Di Ustad Ade. Ustad Ade. Ari Ma, Mama. Di mana? Di Purwakarta. Purwakarta ada di mana? Di Pasawahan. Orang Pasawahan mana? Banyak. Oh, Cikuyup. Berarti desa Pasawahan. Di dia mah santren. Sareng ustad dia. Tos sabaraha lami? Yuswa sabaraha? Keterang, aya ti umur 4 tahun. Aya, geningan inget eta. Hebat euy. Sok uih ka Cikeuyeuh. Jarang. Setahun sekali osok. Tara. Tara, jadi sareng ustad wae di dia. Sok ngabantos-bantos naon sareng ustad ieu. Naos? Oh, aing naos paling ngabantos atuh diajar. Sok ngabantos naon? Sok ngiring mang nyeuseukeun acuk ka ustad. Nah. Sok mangepelkeun. Tarah. Sok mangmasakeun. Tarah. Sok sok mangalakeun cai. Tarah. Sok dahar. Keun aya Pak Ustadna. Dina ajaran urang Sunda aya disebut ilmu laduni. Ari ilmu laduni teh ilmu nu teu diajar ka raga badan tapi diajar ka nu teu katingali. Diajar ka rasa. Ngahijikeun pikiran jeung hate jeung burukna.
carana kumaha kadang-kadang santri anu pinilih ya lain anu diajar ngaji umal poe. Kadang-kadang santri nu pinilih teh anu elmu na cukup, wawanena leber, pangabisana nyata, nyaeta santri nu unggal poe mang nyeuseukeun baju guru. Santri nu unggal poe nyiapkeun dahar guru. Nah, santri nu unggal poe ngajingjing senal guru. Nah, santri nu unggal poe mang mawakeun kitab guru. Nah, kulantaran unggal poe ngalayanan guruna, ngalayanan kiaina, tapi teu boga waktu jeung diajarna, tapi begitu lulus pasantren pangartina kana agama, kitabna ge panghadena macana. Sabab naon? Sabab lelembutan guruna nyuruk ka diri aja. Omo nitipkeun diri di dieu. Lamun ibu kiai na nyanak emer gancang lumpat dicana ku ujang. Ibu kiai nyanak sapu gancang lumpat wios ku abdi. Ibu kiai nuju ngisikan wios ku abdi. Sadaya pada melan ku anjeun ditangkes di dieu. Anjeun yatim insyaallah bakal nuturkeun tapak lacak ka jeung Rasul. Siap sasapu ngepel mang masakeun ngalacai mang narokankeun suluh ngelap kaca nyiapkeun kitab belanja ka warung pangdae kanana Nabi Muhammad ge pan kitu linggih di pamana mangangonkeun doma eta teh pinabi ari maneh pinaon juri yo. Ai maneh pinaoneun? Pinabieun wae ngangon doma, ai maneh pinaoneun? Doma dagingna beuki, ai ngaritna embung. Kejo na panglobana, ai ka sawah mangarapetkeun embung jeung mang melakeun pinaoneun. Eta teh pinabieun. Ngartos? Siap. Di mana linggih? Pesantren. Bari kieu. Tingali pandin wayang bari lamangan ku Semar. Pan Semar mah. Bari mana? Bari kieu ke? Keun we ieu teu calaman. Bari mana? Bari mana nyantri teh kasep? Bari kieu. Bari mana nyantri teh kasep? Tan kete upami budak diajaran ku kieu engke jadi bahasa tubuh. Lamun geus jadi bahasa tubuh, refleks. Lamun refleks gancang. Asal amprok jeung saluhureun ruku gancang kieu. Nah, eta teh kabian eta teh adab. Eta teh Kanjeng Nab urang Sunda. Nah, urang Sunda teh adabna kitu. Kumaha urang Sunda? Di mana linggih gitu, banci itu eta mah. Palih mana linggih teh nu kieu teh pan di sakola geus teu diajarkeun. Hayu leres teu? Palih mana linggih teh? Aduh. Palih dituna teh palih mana kaseh? Aduh, ulah siga banci atuh mikir. Palih mana linggih teh enggak tahu. Palih mana linggih teh? Nah, sok. Ruku. Sok mah. Sok diajar. Ulah kaku. Palih mana linggih teh? Ayo, palih mana linggih teh? Kurang ruku na kurang. Palih mana linggih teh? Sabab jelema ruku mah jelema nu eli. Leres teu? Nu teu eli ruku moal. Moal. Hah? Palih mana linggih teh? Mastakana ulah kieu. Palih mana linggih teh? Palih ditu. Eta mah langit. Bisa halingih teh kasep Ustadz Adi ari tuang tisaha masak nu masak nasaha santri sok masak tara heeh bade masak gin mah bade oh. Beasna gaduh gaduh di mana di osok di pasawan sok di kintunan beasna alhamdulillah dagingna aya gaduh doma teh di pasantren teu gaduh aya pikarnangeunana
ayah pikan ngenana kata pasantren mengikut domba tapi ngebaris pan lumayan ada har domba teh tegedu meuli ayah kersa pamik nyimpen domba di paling itu kersa gadu artosna iya duit mah100 jeung bensin. Nah. Sabaraha eta teh atos teh? Sabaraha? 2 juta. Belikeun nama pikang 2, jalur nama pek poe kumadinya. Ya, terus teh gerakan teh. Bapak terus teu aya, ibu nu aya, amanati indung ka hideup, manfaatkeun diajar nu suhud, geratuku ka kiai, gerataan ka ustadna. Gera sebakeun jiwa jeung ragana meh elmu nyurup dinu diri hidup hidup hiji waktu jadi kudu pituduhna hirup pikeunulian nyaangan kana poekeun nulung kana butuh nalang kana susah nanteur kana sieun kitu tugasna artos bapa hidup tos teu aya tapi ayeuna ningalikeun ka hidup di dieu anak ayeuna meunang rejeki. Bapak nanti nyarita, kasep bager, doakan bapak di alam kubur masing ayah di nuka bagjaan. Sabab bapak boga anak santri, lu bisa ngadoakan saban wanji. Di tangga langit tak berujung, kau tiara pernah ingin aku temui. Yang ketambahan, kau awulah ayah. Ayah buka tuh, buka nginyem mbak ayah. Ketua budak ke ketua ah ya oi aduh eta duit nu di bendahara mana dompet kurang mana dompet ayo balik kurang cari apa ngitung geuna. Alhamdulillah. Tau bantasan di pacamat. Alhamdulillah. 1 juta tepi jabat unggal ningu kikiran. Berkah tu. Alhamdulillah. Oke, lamun ayah kene budak yatim di dia, urang bere di dia jatah. Ayah tu. Ayah. Jadi atur pembalura. Urang bikin deui budak lalaki nu yatim ke lamun meuli domba ieu menang opat bikin hiji ka yatim yatim teh sejen 1 juta teh. Alhamdulillah. Berkah. Mangaringan halut keneh jang, aya teh sudah subuh mah ieu. Ieu duitna 8 juta 100. Oke di jejakin deh, kuyen jadi 10 juta ngeus. Alhamdulillah bisa meli domba pikang 5 harga 1 jutaan halus jalukna hiji sesana jangan meli baju kita oke bikin domana hiji ke budak yatim nu sejen oke pasal tren ngebaris toleh tau ngahulang wae si gadang seumur hirup pakaran yang lebih satu lembut. Ayo tadi bincang seri wae bingung gitu sini kakaranya kalau bisa iya itu terang cuman. Nah sekitar 10 juta aja dirapikin lah ke kacamat ya pelepan ya
wayahna. Nah, ke tinggal diatur palurahnya, aturkeun. Ke bikin ka budak yatim sejen di dieu awareh. Dua misalnya doma bikin 2 jutaan, 8 juta jang ieu ke di pesantren 1 juta. Nah, itu bager sing ngantri mudah-mudahan penting ieu jadi penting kemuliaan, penting kebajikan. Mudah-mudahan Purwakarta sing istimewa salam. Mudah-mudahan pamimpinna sing adil. Abuanna sing sehat. Yang sukma ayu na sing sehat. Yudhistira maulana sing jadi lalaki anu soleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lung kawin, kawin.